beli rujak yuk, seger juga nak. Ah, orang nugget buka duit. Ah, gue tong mikiran duit. Ayo ah, orang beli. Beli rujaknya di mana nya? Rujak. Tah, pas pisan aya tukang rujak kaliwat. Geli, tadi ye, bade meser. Mohon ah. Bade meser sabaraha? Lamun cadeana sabaraha eun? Wah, gelo. Emang bener-bener jelema beunghar nu sombong. Ya, orang peser we kabe. Nu bener wae, Dit. Tong loba ngomong ah, bungkus we. Iya, rujak tengenah itu diborong. Naon sih Mel? Tahu pisan. Nu jualna oge gelis kieu, jadi we diborong. Nya sih emang gelis kan urang mah yang ngabagikeun jang marane sampe we. Iya awewe lamun ku urang deketan bisa meureun nya kan urang na oge kasep. Ih Abdul mana mah ngan bae jeung urang hungkul. Tuh jeung si Ayu we Dul. Awewe mah jeung urang we. Eh iya tos jantan. Nuhun nya. Sami-sami gelis ngalangkung deui nya. Eh, kemari dagangan si Cantika diborong si aku lalaki. Asli namel, tak itu kujakan tengenah ih. Ah, eta mah ke sihir tuh sih. Pasti eta mah ke sihir hideung damai dagangan laris. Berdak, kumaha lamun aluran jahilan lu Cantika. Emang aja jalan juga kumaha? Kumaha lamun aluran ngahaja ngalabukan we dagangan si Cantika. Bisa oge tah. Rujak, rujak. Rujak. Tah si tukang rujak datang. Siska, mending lu nabrak dagangan si Epanya. Rujak. Eh, puntenya Cantika teka haja. Eh, Siska, karunya atas si Cantika dagangannya lalabuhan. Aduh, hampurannya Cantika, tapi mending mana tinggalan deh sih. Ya minimal mun jualan tongsok caper kalalaki lah nya. Eh, marane naon kena diurang? Geus dituarin dit. Ah, eta mah Cantika nawe nu lebay. Wah ini tis. Neng, Neng teu kuna naon? Kuna naon ah mending bantuan. Abi we heula nya. Nya sok Neng. Nanya, Amel teh jadi kitu, lain deket baheula jeung si Cantika. Biaya naon jika no loba pikiran wae? Tong loba teuing pikiran lah bisa loba uban. Mane meureun ubanan mah? Si ieu mah loba mikiran awewe. Naon atuh ieu? Buka kartu. Eh, urang nitip Cantikanya. Pangjagaankeun bisi ayeuna naon? Siap, Pi. Abi, tenang naon ngajagaan we supados Cantika nu ngajailan. Supados Neng geulis teh aya nu ngajailan. Nya bener meh Neng aman. Meh calon istri Abi aman. Dit, Mus Bajri, panen kitu ngomong calon istri. Heureuy Dit. Sikat Dit, kabeh mah Dit. Geus ieu ah, jualan. Orang geus kepisan nih si Cantika. Caper pisan kalau laki teh. Bener nih caper pisan jelema teh. Geuleuh abi mah. Emang teu pernah robah si eta mah sikapna ti baheula oge. Kumaha lamun urang fitnah si eta ameh ngaliana goreng di desa ieu. Bisa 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 bisa. Ayo Fir, buru urang videokeun urang fitnah si eta. Abi teh teresep dah kalalaki di kampung ieu. Garnit banget biasa wae tapi genit. Keuleuh da abi mah. Terus awewe na oge carentil. Keuleuh da abi mah.
abi hungkul di dieu nupang bageurna. Cantika lihat ibu tenyang sa cantika kos ieu. Astagfirullah, abi teu pernah nyarita kitu. Toslah ibu teu percaya. Teu mungkin lah ada urang jiga kitu. Teu mungkin kumaha, tinggal ieu geus aya buktina. Bener lah. Geus lah indit. Aduh, tahanya nu mitna di urang. Cantika, mana masih wani jualan? Oh, kaya rapisan geus ngagogoreng kampung ieu. Bagi oge jualan teu ngeuna jang naon sih dibelian. Cantika, cek abi mah maneh mending sarewe da moal aku. Yeuh, Cantika. Dagangan maneh moal aku laku moal. Cek urang mah maneh mending indit di kampung ieu. Cantika. Tika sebenarnya abi apal, sahan nyebarkan masalah video eta. Saha yuk? Abi rek pada nyawa teh sieun ku Amel jeung nu lain. Nah, sieun ku Amel. Soalnya Amel jeung nu lain nyebarkan masalah video eta. Astagfirullah, abi benar-benar teu nyangka. Puranya Can, abi ngarasa bersalah pisan ka Cantika. Nya teu nanaon yuk. Nuhun nya, abi uy heula. Nuhun Can. Aya naon yuk datang-datang teh cicing wae. Abi bade nyarios, tapi saya teu acana menta hampuranya. Cantika teh. Ah, meni hoream ngomongkeun wae si Cantika. Cicing cenah si Ayu ngomong heula. Sebenarnya Cantika teh difitnah ku Amel jeung nu lain. Hah? Manya we? Lain maneh teh babaturanna si Amel? Heeh, kan CS Dedat. Nya, abi emang babaturan Amel, ngan abi teh bisa cicing wae lamun Amel geus kaleuwihan. Namanya teh mere nyao arurang ti awah. Heeh, maneh ngiluan satuju kan si Amel rek ngafitnah si Cantika. Ararurang jadi tengena ka Cantika. Tapi bener yuk, si Cantika difitnah. Bener dit, abi aya pas Amel jeung nu lain ngaranakeun hal ieu. Oh, jadi geng Amel nu tos ngajelekeun ngaran adi urang. Aneh teu mikiran sana jadi adi urang kitu. Geus, bi, don, si Ayu kan geus ngaku kesalahanna. Abi menta hampura ka sadayana nya, abi ngaku abi salah tengah bejaan ti awal. Nah emang salah. Neng Cantika hampura ibunya, ibu tos nuduh, miluan nuduh Neng Cantika, padahal Neng Cantika teu ngalakukeun hal-hal nu kawas kitu. Nuhun teu nanaon, Bu. Eh, Cantika, abi minta hampura pisannya. Nya, hampura pisan. Can, hampura abinya. Hampurakeun alurangnya. Tata, si Amel tukang fitnah datang. Tukang fitnah. Namun si Cantika. Amel, abi benar-benar ternyata Amel jahat ke abi. Orang kioge gara-gara mana? Salah abi naon, Mel. Mana salah wasnya nyokot ke bagian orang? Maksudnya? Mana sok menang wae nang dipi ka hayang. Contohnya Radit. Radit? Mana apal kan orang ta resep ka Radit? Ngan di poena sarua, maneh narima cintana Radit. Itu Can, abi emang narima boneka ti Radit, tapi abi teu narima cinta ti Radit. Hah? Maksudna? Nya, jadi caritana teh kieu. Cantika abi hoyong nyarios serius. Bade nyarios naon? Abi, sebenarnya resep ka Cantika. Cantika bari teh jadi kabogoh abi. Tapi abi teu bisa jadi kabogoh Radit. Nah, aku naon? Tena naon, intina abi teu bisa. Ya atas atuh, tapi boneka ieu tarimanya. Nya atur nuhunnya. Aduh Cantika, hampurannya sugan abi teh mana nerima cintana Radit. Nya teu nanaon, urang babaturan kawas baheula deui nya. Mana hoyong kene babaturan sarang abi. Hoyong atuh kan ieu oge janten sabab ku salah paham. Nuhunnya Cantika. Sami. Cantika pada ngobrol sekedap. Ngomong ke naon, Neng? Pak, Bu, lamun Cantika pindah ke kota kumaha? Jang naon, temenang. Sabar, Pak. Cina Cantika ngejelaskan heula. Cantika geus nyeri hate ku omongan baturan Cantika. Sana ngomong ke Cantika, Bapak ontrok ka imahna. Pak, Cantika teh geus gede, antepkeun we budak teh. Mohon, Pak. Cantika teh
Erek hidup mandiri, meh teh nyusahkan ibu sareng bapak. Tekudulah diri oge bisa mandiri mah. Pak, Cantika teh hayang hidup mandiri, antepkeun we ada budak teh geus gede. Bapak geus ngomong teu meunang nya teu meunang. Halo yuk, tapi kak ditunya. Cantika, teh keluar kamar ti isuk-isuk. Sare kitu budak teh. Cek atuh Bu, sare wae budak teh. Pak, Cantika saya di kamar. Astagfirullahaladzim, Bu. Asal ada waskil, terus dicek di caican, Bu. Ibu atas cek di mana-mana, tapi tak ayah, Pak. Ya Allah, kamarnya budak teh. Kulantaran Bapak, Cantika jadi tak ayah di imah. Nah, jadi Bapak. Nya kamari, Bapak ambekan pas Cantika ngobrol. Cantika teh tas gede, Pak. Kan Cantika teh hoyong hidup mandiri. Kata teh keras, Bu. Lo bajal minu teh bener, kumaha lamun Cantika jadi kuna naon. Pak, Ibu mah yakin Cantika teh moal kitu. Pak, bener cek Ibu. Cantika pasti bisa nguruskeun kahirupanna sorangan. Cantika tos gede, Pak. Bae Cantika cenah mandiri. Bener, Pak. Izinkeun Cantika indit ka kotanya. Cita si Cantika balik ke laweh. Yuk, Cantika sareng Ayu teh. Soalna Cantika teh aya di imah. Nya Bi, Cantika ti kamari ngendong di rumah Abi. Cantika keur loba masalah. Nya yuk, Cantika keribut sareng Bapak. Ayu pasti tos nyao kan cari tanah ti Cantika. Nyabi, Ayu, tos apal. Keku Ayu diomongannya. Nuhun, Nyayu. Gara-gara Bapak dah jadi Cantika, teh. Nah, jadi apa-apa. Bapak kamari ngan ngalah rambut. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Neng, cimana wae, Neng, teh? Bapak, Ibu, Cantika pada izin ke Bapak sareng Ibu. Cantika kan pada pindah ke kota. Kunaon, Neng. Cantika tos kekuat aja di dia, Pak, Bu. Tapi kan warga di dia terus minta hampura, Neng. Karena jangan warga di dia terus minta hampura, tapi Cantika tetap nyeri hati. Cantika ngarep-ngarep, Bapak ngerti Cantika rek pindah. Bapak ngartos, tapi pindah ke kota itu keputusan usai. Keputusan Neng terus bulan. Terus, Pak. Cantika, Ibu sebenarnya sedih banding ngarang Cantika ini ke kota. Tapi Ibu teh di dia mikir dai, Cantika juga di dia loba nyarina. Ibu inditkan Cantika indit ke kota, tapi sekali-kali Cantika kudu nganjang ke Ibu sareng Bapaknya. Bener Cantika, Bapak oge ijinkeun Cantika pindah ke kota. Tapi di kota mana wege Cantika tong hilap ka Bapak sareng ka ibunya. Mohon Pak, Bu, nuhun nya. Why is so hot right now? I wanna drink something. Hey Dil, you wanna this? This is teh poci. The tea is fresh, just the right amount of sweetness, and doesn't break down your throat. Did you really give me this? Thank you, Fajri. You are really kind. You're welcome. Let's drink. Wow, it's really delicious. Delicious, right? Really fresh, really suitable to drink when it's hot like this. It's really clever of me to bring your drink when it's hot like this. Yes, you are smart. By the way, where did you buy this? Is it difficult to buy it? Easy to buy because there's a lot of people selling this pochi tea. You can find it at mall and even off busy street. Okay, I see. Let's buy pochi tea together, Fudge. Okay, deal. Iya minuman jang Ayu. Mau nangan hiji nu lain mau dibere. Keun we lah nu lain mah. Iya we hiji keduaan. Mel. Oh Mel. Terawih bisaan kitu enggak deketan. Ah Robi. Kiu kiu. Mun kieu engke bisa kaulang deui teh nya. Pasti atuh Cantika kudu minang-minang ka dieu nya. Engke mun abi di kota ulah hilap ka abi nya.
moal atau cantik kamu selalu di hati. Cantika, Cantika sawarna pari ka kotanya. Nuhun. Aya naon? Abi tiasa ngiring. Hah? Bade ngiring? Sesalah denge. Mun serius abi hayang ngiring ka kota sareng kamu, Can. Emang kalau teradit geus ngijinan? Atos da. Tapi dit, kumaha nya bingung abi ge? Abi bade ngembangkeun karir di kota. Nyata satu. Tadi tuyos ngiring sareng abi. Yes, nuhunnya Cantika. Cantika bade angkat ayeuna. Mohon abi bakal angkat ayeuna. Nyato satu ke orang penak deui di dieu nya. Mun Radit. Kepanget jalan istri sepuh anu kadang wari haturan salam tepangku halang haturan ka urang Sunda haturan ka urang Sunda sabudeureun kampung dayeuh tisim kuring titip asih mugia mugia ki Sunda jaya sampurasun dulur dulur sampurasun urang Sunda ngaraksa ngariksa Sunda jembarna bangsa sampurasun. Lagu sampurasun merupakan salah satu lagu berbahasa Sunda ciptaan Dida, salah satu personil grup band Sandita. Lagu ini biasanya dipakai untuk menyambut tamu undangan dan acara lainnya. Ya, semoga lagu-lagu Sunda lainnya bisa populer di zaman sekarang. Pak, Bu, A, Cantika katelanya. Karanjeun sing sarehat di dieu. Nitip adi urangnya, Dit. Mun aya naon, mane nu kurang teang. Bos, Cantika lamun tos nepi kabaran bapanya. Mohon. Girl, your heart, girl, your face is so different from the mother's. I'll say you're the only one that I'll adore. Cause every time you're by my side, my blood rushes through my veins, and my geeky face blush so silly, yeah, oh yeah. And I want to make you. You and I, you and I, and we'll be together till we die. Our love will last forever. Iya tuh dia orang neangan gawean. Neangan pakaian kumaha nya Can? Kumaha we nu penting mah halal. Oh, mau jualan minuman we? Ah, bener, okay. Girl, your smile and your charm lingers always on my mind. I'll say you're the only one that I've waited for.
Acan jualan? Iya, jualan hari ini. Alhamdulillah. You and I, you and I, and we'll be together till we die. Our love will last forever and forever. You'll be mine. You'll be mine. Din, cara buka. Hah? Nyacan ke kejaman lah. Oh, nyatu. Lu bentar nyacan ngerepotin. Oh baby, I'll take you to the sky forever, you and I. Nah, hanya Bu, dua poe ka tukang, Bapak suka pikiran we Cantika. Cantika tikuna naon kan? Muhun Pak, Ibu ge asa kepikiran wae urang telepon kitu nya. Nyasok Bu, urang telepon weh. Halo Neng, maha kabarnya didinya? Alhamdulillah Neng, Ibu sareng Bapak di dieu asa kepikiran wae kan Neng. Iya Neng, Bapak bade ngomong. Neng, sehatnya Neng. Bapak kepikiran wae. Cing bisa jaga diri jeung salat 5 waktunya. Pasti didoakeun Neng ku Bapak mah ayeuna teh salat can. Iya bade, Pak. Mohon atuh Neng, Bapak tutupnya teleponna. Assalamualaikum. And we'll be together till we die. Tidak, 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 ya Allah, tidak, tidak, we'll be together till we die. Our love. Dit, Mas Padri, ada yang gitu, ani. Eh, ani, Maksan. Astagfirullah ya Allah, astagfirullah, kenapa? You